Batur mah masih keneh liburan, urang mah geus nyiapkeun MBG keur bekal sakola. Heueuh subuh keneh teh geus siap-siap nyeun bekal keur budak sakola. Yang si Cikal karek mimitian asup hari pertama besti. Nu babari we heula cekeng teh ayeuna mah rek nyeun ayam popcorn. Ayamna make dada dipotong dadu-dadu geus dimarinasi make bawang putih bubuk, make kaldu jeung ladaku disimpen we dina kulkas sapeuting. Tah jadi posisi subuh-subuh teh urang teh teu pak-pikpek teuing besti tinggal ngagoreng we hungkul. Tinggal ngabaluran ku tepung, urang teh tadi teh make tepung bumbu setengah bungkus ditambahan ku tarigu biasa. Bumbuan saeutik ngarah aya asinan gulah galeh tuh ieu hayamna nu meunang ngamarinasi sapeuting jeput tinggal anclomkeun kana tarigu garing. Lamun geus kabaluran kabeh ayeuna anclomkeun deui kana cai herang cai biasa we. Ari geus diojaikeun mah ayeuna tinggal cengkatkeun deui balurkeun deui kana tarigu garing. Tah geus kitu mah gulang-guling deui dina tarigu garing sing nepikeun karadak kanal si tarigunanya besti. Tuh ciga kieu gulah galeh gorengkeun we dina minyak panas. Tapi seuneuna ulah gede teuing seuneuna leutik ngarah asak nepikeun ka jero ngarah teh kaperengeseng. Tuh da mending keneh nyieun nu kieu urang mah daripada nyieun sagede galabag jiga kamari mah. Nu kieu mah sakali ngagoreng teh bisa loba jabanding daging hungkul teu riweuh jeung tulang. Dua kali ngagoreng oge ieu mah angeus tuh tinggal lidah teu beak kabeh ieu teh besti aya keneh nu atahna ge loba keneh. Si Cikal mah teu beuki sayur besti matak tara dilalaban tuh disambelan we hungkul make ayam popcorn jeung ngagoreng baso ngagoreng nugget tadi teh ngarah aya baturnan teu kot sorangan teuing si hayamna. Naon atuhnya geuningan kieu kadaharan budak ayeuna mah gararing we mung sayur urang mah heula jeung lalap ngeunah dahar teh. Tuh komo si bungsu mah isu keneh teh geus hayang jeung mie geuningan tingali jeung mie goreng. Da kumaha deui besti sing sararehat we sadayana nya da kumaha deui geuningan ayeuna mah geus jamanna kieu dahareun teh mararake pengawet.